Ade. Kemana wae yang ada sih nya aduh aing istrinya gendut teh. Lain Edi Gaur sakedeung deui koclak. Kocak Edi Gaur. Koclak. Koclak di rumah Apek mah geus bahaya koclak. Bahaya koclaknya. Bang Edi sakedeung deui kaasupan marmut ge. Sireum da sarwana teh anjir aja ade. Ah aing. Ai si Dadi. Terus nikah tadi mah nya. Lanceungan tuh acan. Kamari mah cek pamajikanna. Iya. Ya lanceuk si Dandi nya. Tong loba teuing dahar naon kitu. Abah kan jadi ondang kunaon. Wios da teu naros. Teu nanya aing oge goblok. Sarua lieur. Situ Bang Bang Edi Edi kita diondang ku Adian, Edi Gaur itu. Edi Gaur linglung teu ngartieun. Ngartieun ieu tah goblok teh. Ayo adek, mah meuli besi kunaon? Baduit tah. Berarti lintu. Lintu si Dadi tah. Kumaha carana yang loba duit? Hah? Minta we ka Pak Haji. Lamun mah teh kayak boga duit. Hah? Kumaha? Meuli we indungna. Lain meuli indungna, menta ka indungna. Ah. Ari mah atek. Ari mah atek katuanganna naon? Padang. Balaga anjing. Padang. Daging jeung sambal aduh lain lain bu adang lain. Naon? Nang adang. Lain balaga eta Edi makan nama padang. Oh, padang. Biasa oge jeung kotok mangateh. Ieu mah siga urang di jarian. Pais kadang. Padang careum. Ieu nya. Ieu teh bukit jarian. Itu mah tuh bukit kana, Jo? Tadi itu teh Cisitu teu salah mah. Dago nya. Dago. Dago si Anggi. Terus kan ka Mang Edi da Mang Edi anu terang. Apa mah beta acan apa? Abi teh. Kami nya. Gelo. Ade, kumaha nih cek gelo kieu tiluan ya ade. Di dia gelo deh, itu gelo. Gelo sarwana ya ade. Karoclak. Karoclak. Ka bawa kumaha Atek. Ade, teh kumaha kari tilu ieu karoclak ieu. Dan di mimitian kumaha Atek. Jadi, teh kumaha cek karoclak anjing. Mata gara-gara sireum. Tuh. Ya, asap digayem. Lain iya. Ongko, ongko sok gayem sireum daharna mah. Sieun anjing. Siga papatong gini. Lain siga pake beurit. Oh, pake beurit. Ayo, kan tamu sabaraha, Kes? Jam 5. Jam 5. Motor saung goblok. Itu ditaruh sih daur. Jadi ieu foto model itu. Moal rek dahar.